Bismillahirromanrohim Sabakda bees ngabahas rukun salat anu nomor ka gene be nyaeta maca salam anukahhiji Ayena ngalajeng kana pembahasan rukun salat anu nomor k17 nyaeta tartib. Naun Ari tartib Ari tartib teh nyaeta miwe salat sakkumaha ka tarttiban rukun salat anutus diceritaken. menang diaseerukan diasukan tadi pacoroken dilos gitunya kajaba anukudu bareng kajaba anukudu bareng seperti dimana seperti dina antara takbirroul Ihrom sareng niat eta makan barengnya tulu Imapatiha sareng nangtung etetage bareng tulu itahiyat je diuptahiyat etetage bareng ta jadi Uh, tartib di diete maksudna anukudut anukudut tila helaken anukudu paneri panerken ulah nepikaken macapatiha uh, ngelehken atau lebih tila daripada takbirrotul ihrom atau naon atau helakeneh sujud daripada ruku jeng nusajen sejena sesuaikan wejeng runtuyan rukun Islam e eh, rukun Islam rukun salat anu 17 ianya kumaha tulamun lamun poho atau waragu ragu, -ragu karena tartib sama ta, maka lamun poho atau waragu ragu, -ragu karena tartib seperti kan kumaha seperti ken ruku memeh patihah poho ya, ruku memeh patihah atau sujud memeh ruku poho ye ya, ujug-ujug tas maca suruh ta langsung naon langsung sujud poho terukuh lah maka lamun salat na lain kerja di makmum teges na salat nyorangan ataumun parid atau kerja di imam eta kudu balik dekana rukun anu ditinggalkan atau rukun anu diragu-raguken tas maca suroh langsung sujud adikr sujud ingat maka balik de ikan nangtung tulu ruku egke upami Imam salam ke tambahan sarokaat De o oh, lain gitu etam makahannya salah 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 ikan De lamun salat nah lain kerja di makmum berarti posisi salat na teh kernyranganmunfaridnya atau jadi imam eteta kudu balik De orang teh salat nangtung macapatiha maca suroh tak mau kan kudu nama ruku nya tapi orang teh sujud ari sujud ingat maka balik dari kanan nangtung tuluy ruku gitu nya ngan lamun salat nabari kerja di makmum eta mah tuluy tuturkeun we imam tuturkeun we sakumaha gerakan imam ta engke upami imam salam tambahan sarokaat deui sabab anu urang mah salat nu urang mah nya da inget urang nagenya ayatrukuan kumaha lamun ragu-ragu di bilangan rakaat seperti genkumaha sepertiken ragu-ragu asa rakaat ka2 asa rakaat ka tilu Ta. dua tilu iate. maka wajib nyanda ke na bilangan anupang seeetikna dua tilu 2 tilu tilu opat tilu opat maka cokot anupang seeetikna lamun raguna antara dua jeng tilu cokot 2 lamun raguna antara tilu jeng opat cokot tilu tak upamidina contoh anu nembek nyandak anu dua tak sepertikan gitu cokot anu sawetik bahkandina keangan sejen mah ekek satu ajan salam taambihanku sujud sahhui gitunya beres nyeriuskeun rukun salat terakhir nembe anu k-17 anu ke mana I 17 teh anuka17 nyata tartib ari tartib teh mudan ala mudwin ngalaken anu kudu na ti hela mandiriken anu kuduna paneri beres rukun salat Ka salah jengnah nyaeta pasunatan salat gitu ngan pedah cekapla aya nama wallahhu alam bisawab